Bismillahirrahmanirrahim. Warabi'u jeung ari nomor kaopatna eta ayan wiyah. Yen nganiatan si jalma al musafiru tegesna anu musafir anu lempangan. Al qasra kana qasor. Kumaha ngucapkeunana tingali tengahna ka ayyakula nawaitu usolli adzuhra maksuratan. Seperti niat naon? Niat ngosor. Li sholati kana salat ma'al ihrami sartana takbiratul ihram. Biha dina eta salat. Jadi posisi niat nama wa mahallun niat nama tetep naon dina ingda takbiratil ihram. Tempat nama wa mahalluha fil qalbi, tetep eta mah aturan-aturan niat mah. Qasdu sayin muqtaronan bi fi'lihi. Ngamaksud salatnya ketika takbiratul ihram. Wal khamisu jeung ari nomor kalimana eta allaya tuma yen ulah ngamakmum si jalma alayak tamma yen ulah ngamakmum si jalma fi juz'in dina hiji juz min salatihi tina salatna si eman bimukimin kanu mukim biman tegasna ka jalma yusolli anu salat si eman salatan kana salat tamatan anu sampurna lias mula karena ngurung saha al musafiru anu lelempangan al mutimma kanu sampurna. Saha al musafiru anu lempang al mutimma kanu sampurna. Syarat yang nomor kelima yaitu tidak boleh seorang musafirin anu keur ngosor salatna berjamaah kanu naon? Kanu keur salat sampurna atau mukimin. Nya elatna dua. Hiji elatna kajalma anu sampurna salatna berarti anu 4 rakaat atawa kajalma anu naon? Anu lain musafir. Selain musafir itu gambaran aya 2, hiji mukimin, 2 mustautinin. Pribumi imah-imahan ieu kae dina syarat masalah salat Jumat. Wa yajuzu jeung meunang lil musafiri kanu keur lelempangan. Sapron kalawan lempang tawilan anu panjang mubahan anu dimeunangkeun. Anu meunang. Sapron kana lempang tawilan anu panjang lila mubahan anu meunang. Naon aya jemaah yen ngajama si jalma baina salatai dzuhri wal asri antara 2 salat duhur antara salat duhur jeung asar. Naon aya jemaah yen ngajama si jalma ngahijikeun si jalma ngumpulkeun si jalma baina salatai dzuhri wal asri antara salat duhur dan salat asar. Lamun qasor mah mempersingkat salat anu bangsa rubaiyah, lamun jama mah ngahijikeun salat. Ini mah teu ditaksis anu rubaiyah, gambaranna aya naon? Aya duhur ka asar atawa magrib ka isya. Takdiman jama takdim wa takhiron jeung jama takhir. Takdim mah diheulakeun ambil waktu yang awal, takdim qaddama yuqaddimu takdiman. Itu kaluaran sulasi mazid warna kahiji bab 2. Natepan kana wajan fa'ala yufa'ilu taf'ilan farraha yufarrihu tafrihan qaddama yuqaddimu takdiman ngaheulakeun gitu. Jadi ngaheulakeun naon? Ngaheulakeun anu boga waktu awal, ngaranna jama takdim. Asar tarika lohor, isya tarika maghrib. Berarti kita sholat dalam posisi sholat yang pertama, makanya disebut takdim. Takhir sebaliknya sholat ditarik ke waktu yang terakhir. Berarti kalau dalam zuhur dan asar di waktu asar, kalau maghrib bisa di waktu isya. Itu ngaranna ngajama takdim atau takhir. Wa huwa jeung ari takdim atawa takhir makna qaulihi eta makna dawuhan musannif fi waqti ayyihima di mana wae waktuna takdim jeung takhir.
Kana mana eta asar jeung duhur kata. Asar jeung duhur saha kersa anjeun saha kersa si iman. Jadi karep rek nyokot di waktu awal atau nyokot di waktu akhir, terserah eta mah. Wa aya jemaah jeung yen ngumpulkeun si jalma baina salat al maghribi wal isai antara salat maghrib dan salat isya takdiman. Jama takdim wa takhiron jeung jama takhir. Wa huwa jeung ari eta takdim wa takhir makna kaulihi eta dawuhan musannif sarua we logatna ieu mah fi waqti ayyuma di mana wae naon waktu eta waktu asar jeung maghrib jeung isya saha kersa anjeun fi waqti ayyihima dina waktu nu mana bae maghrib jeung isya saha kersa si man sarua eta ge aturan mainnya sama seperti takdim wa takhir dina asar kadu hur atawa duhur ka asar. Wa syurutu jam'i takdimi jeung ari pirang-pirang syarat jama takdim. Wa syuruti jam'i takdimi jeung ari pirang-pirang syarat jama takdim salah satun eta aya 3. Al awalu ari nomor kahijina eta aya bedaa yen ngamimitian si jalma. Al awalu ari nomor kahijina eta aya bedaa yen ngamimitian si jalma bidzuhri kana duhur qoblal asri sameme asar. Eta ayabda ayan ngamimitian si jalma bidzuhri kana duhur qoblal asri sameme asar wabil maghribi jeung kana maghrib qoblal isai sameme isa. Syarat yang pertama syarat jama takdim yang pertama adalah heulakeun salat yang memiliki waktu lebih awal yaitu lamun asar jeung duhur saha nu boga awal waktuna duhur maka wajib mendahulukan duhur lamun asar isya tarik ka maghrib berarti yang punya waktu awal siapa? Maghrib, maka wajib ngaheulakeun maghrib. Wajib sebab ieu termasuk syarat. Kumaha lamun dibalikeun? Falau akasa maka lamun ngabalikeun si jalma kana bukti si jalma. Falau akasa maka lamun ngabalikeun si jalma kana bukti eta si jalma badaa ngamimitian jalma bil asri kana asar contohna dibalik-balik jama ieu mah jama teh katindeng falau akasa maka lamun ngabalikeun si jalma kana bukti si jalma badaa ngamimitian jalma bil asri kana asar qabla dhuhri samame duhur misalan saumpamane lam yasi ora sawi lam yasi teu sah cenah. Jadi lamun ngajamatak awas ieu keur ngabahas surutu takdim. Awas ulah wakang mikiran takhir. Ieu takdim. Syarat jama takdim kalau seseorang mendahulukan salat yang kedua ketika melaksanakan jama takdim maka lam yasih salatuhu maka tidak sah naonna salatna. Gabah puguh lohor heula karek naon asar zuhur lain lohor mah eueuh ti dituna bidah lohor zuhur Islam kita cocokologi isya naon Islam teh isya subuh lohor asar maghrib da lohor aya ge zuhur jadi Islam lain Islam itu ngaranna. Jadi banyak rumus-rumus cocokologi yang dibuat oleh orang Indonesia. Memang kreatif orang Indonesia. Islam, isya, subuh, lohor, asar, maghrib. Santri, san itu matahari, tri itu 3. Jadi 3 matahari atau sarojeng dewa os gitu. Itu cocokologi itu. Bisa dipastikan mutlak salahna gitu. Jadi itu nah. Santri itu yang benar bahasa apa? Sangsakerta. Santri itu adalah centrik. Centrik itu adalah murid orang Hindu baheula. Cuman diadopsi ke orang Islam ketika para wali menyebarkan agama Islam. Disebut dengan apa? Dakwah dengan interpretasi budaya. Nah gitu Islam ge eta interpretasi budaya eta. Jadi Islam lain Islam naon? Isya, subuh, lohor, dahulu salat lohor. Jadi naon? Tidak sah bagi seseorang yang apa? Anu ngabalikeun asar miheulaan zuhur, isya miheulaan maghrib dina kejadian keur ngajama takdim maka lam yasih salatu.
Wa ya'idu jeung ngabalikeun si jalma ha kana eta salat ba'daha sabadana salat. In aroda lamun ngamaksud si jalma li jam'in kana ngajama. Wasani jeung ari nomor kaduana eta niatut jam'i niat ngajama. Wasani jeung ari nomor kaduana niatul jam'i eta niat ngajama awal salati dina mimitina salat al ula anu mimiti. Bi antak tarona kuyen ngabarengan si jalma niatal jam'i kana niat ngajama. Kuyen ngabarengan si jalma niatal jam'i kana niat ngajama bitahrimiha ku takbiratul ihramna eta salat. Qasdu sayin mutaranan bi fi'lihi, itu kan definisi nih niat, definisi niat itu. Kalau yang tidak dibarengi dengan pekerjaan namanya azam. Aya azam, aya nih niat. Berarti lamun dimafhumkeun definisi azam kumaha? Qasdu sayin laisa muqtaronan bi fi'lihi. Tapi ada beberapa niat yang tidak bareng. Contoh seperti niat puasa. Puasa nih iraha ketika inda tulu'il fajri sodiki, ketika terbit fajar sodik, tapi niatnya iraha ketika beres taraweh. Niat lain. Kalau kembali kepada definisi yang tadi itu bukan niat, itu namanya ngazam. Gitu kan? Kenapa? Karena laisa muqtaronan bi fi'lihi. Tapi para ulama ada yang menggolongkan itu naon? Rusa eta mah. Hese naon? Sabab hese ngabarengkeun antara niat dan pagawe. Menyorong ada ngebedug. Allah nawaitu kan? Niat puasa teh? Nawaitu sama qorin anda. Nah ya ongko ari naon mah ari nawaitu sama qorin mah itu hukumnya sunnah karena talaffudzun niat sunnatun. Ngalafadzkeun niat itu hukumnya sunnah. Seperti imsak itu kan apa? Imsak itu kan asli made in Indonesia. Di luar tidak ada imsak. Imsak itu ya puasa. Apa definisi puasa? As-saumu huwa al-imsaku. Puasa itu adalah imsak. Sedangkan menurut istilah al-imsaku anil muftiri min tulu'il fajri shadiqi ila ghurubis samsi. Jadi yang dinamakan dengan puasa itu al-imsaku. Jadi imsak itu adalah puasa. Jadi imsak definisi Indonesia itu beda dengan imsak definisi fikih. Imsak definisi fikih ya al-imsaku huwa as-saum huwa al-imsak. Kena-kena kehed gitu. Eta teh keneh. Lauk jeung ikan gitu. Antara saum jeung imsak. Cuman naon? Karena di kita itu mungkin dulunya tanbihul imsak. Peringatan sebentar lagi imsak. Imsak itu apa? Puasa. Jadi pertanyaan anak, geus imsak menang dahar teu? Geus. Geus imsak menang dahar teu? Awas, imsak fikih lain imsak Indonesia. Mun ceuk imsak fikih mah geus imsak teu menang dahar. Batal puasana geus imsak dahar mah. Tapi imsak definisi fikih. Kalau imsak definisi Indonesia boleh, geus imsak mah adang we udud ngopi. Nah, kene cuman imsak definisi Indonesia. Jadi ada imsak made in Indonesia, ada imsak made in fikih. Jadi di luar negeri mah imsak bebeledugan. Di luar negeri. Di Indonesia tapi itu kreatif para ulama. Untuk apa? Tujuannya adalah untuk memperingati. Jadi lah kalau mungkin kemungkinannya tanbihul imsak. Naon peringatan sakedeung di imsak. Nah, kalau ngebahas puasa, bisa kuat yang puasanya. Dilakin tuh film Belandanya. Mana biar teh? Fala yakfi maka teu cukup naon takdimuha ngaheulakeun niat ala tahrimi mandarikeun takbiratul ihram la yasihu henteu sah cenah euy.
Kenapa? Eta mah geus aturan awal we. Aturan apa? Aturan baku dalam sholat adalah ngaran niat manaon qasdu sayyin muktaronan bi fi'lihi. Sholat diawali dengan takbir. Awas, kita tidak membahas talafudnya, kita membahas niatnya. Talafudnya itu qoblas sholat dan hukumnya sunnah. Karena secara definisi talafud niat itu tidak ada hubungan dengan sholat, hanya mendukung proses sholat. Artinya itu apa definisi sholat? Aqwalun wa af'alun muftatahun bitakbir wa muftatamun bitaslimil awal. Awas, bitaslimil awal. Sholat itu adalah yang diawali dengan ucapan, perbuatan yang diawali dengan takbir, diakhiri dengan salam. Berarti sebelum takbir bukan sholat, setelah salam bukan sholat. Gitu. Maka talafud niat itu hukumnya tidak ada hubungannya dengan sholat. Karena dilakukan sebelum takbir. Lamun can takbir ngomeh HP menang tuh. Menang. Can takbir lompatan menang tuh. Menang. Makanya kalau ada yang mengatakan talafud niat sebelum takbir bid'ah di mana jolna. Main HP kita naon namanya sholat mah gitu. Kamu ngucapkan nih niat. Tidak naon gitu. Cuman itu tidak ada kaitannya dengan sholat, hanya membantu proses kelancaran sholat, nggak bantu karena hate gitu. Supaya naon ketika Allah dina hate naon geus kabayang bacaan tadi gitu. Kumaha dina hatena nya eta we geus usolli fardul maghribi salasa rakaatinnya eta we baca dina hatena ngan kebiasaan di urang mah make bahasa Sunda. Teu naon make Sunda make Indonesia gitu naon dari dina hate ieu gitu. Tapi lamun ngarti mah geus ucapan eta usolli fardul maghribi kita ucapkan sebelum takbir dengan lisan, lalu ketika takbir kita ulangi lagi dalam hati. Itulah yang wajibna. Kecuali pikeun jalma anu was. Untuk orang yang was cukup kamari naon? Untuk orang yang was innal waswasa fi minasai syaiton. Was dalam salat itu bersumber dari setan. Maka solusinya bagi orang anu Allah kayak gituan aya nu gitu di dieu ulah aya nu gitu mun aya nu kitu suntrungkeun ka balong cager geura aya kan jeung nu kitu nya Allah eta teu mikir jama teh sok saleh teh sebenarnya mah sok saleh dia tidak ada dalam acara fikih itu apa kalau bagi orang yang mamang maka cukup meyakini kalau dia hadir dalam salat tanpa harus niat dina hate. Cadacak dina Qur'an ge naon? Wa idza qudiyatish shalah fagsilu wujuhakum. Komo teh eta mah nu boga pendapat eta mah ketika anjeun ngamaksud kana salat fagsilu wujuhakum maka wudu. Jadi wudu itu sudah termasuk niat salat. Gitu. Ngan dina madzhab urang mah kalau apa? Mun teu salah pendapat Imam Nawawi sah kamari teh. Kalau non sakira-kira was-was mah geus we ulah teuing ngepaskeun yang penting apa? Kita meyakini hadir dalam sholat. Daripada kegituan, karunya makmum jadi imam, makmum lieur. Imam insyaallah. Imam teh balik ka Allah. Makmum teh kieu Allah kudu. Long aya kan eta nu kitu. Mun wudu teh beak cai sambak teh. Basuh. Lah naon samang awas itu dari setan. Dan biasanya awas, saya tidak mengatakan semuanya. Biasanya yang saya ketahui di sekitar saya, orang yang was-was biasanya orang yang pintar. Jarang aing manggil zaman bodoh was-was. Sabab naon? Orang bodoh identik dengan sembrono, paradur jama bodoh mah. Tapi justru dalam hal ini halus sembrono. Jika nu paradur salat Allahu Akbar geus we tong niat. Lamun sakira-kira kalau kita niat dalam hati mata ngeriweuhkeun hese. Lila jika salat mayit 7 kali. Yang salat mayit 4 kali. Kegituan we hayu. Maka hadirkanlah rasa sembrono di nya mah. Wudu ulah teh niat dina hate. Hese lamun heuh lamun kira-kira hese gitu. Mun kira-kira hese. Itu biasana naon. Jadi setan nginceran nu pinter, biasana jalma was-wasan nu pinter. Biasana. Malah nu kapanggih ku urang mah kabeh.
Zaman was-was kabeh mah pinter. Aya zaman nu bodoh mah tara was-was. Nah, sok teh tara. Ya tara riweuh zaman bodoh mah Allahu Akbar. Anu penting mah aing salat ka Allah gitu kan. Enjoy zaman bodoh. Patu mau liur mikiran ulangan, bodoh tara liureun ieu. Bisa eusian teu bisa cicing. Nah, yang bodoh mah gitu kan. Ala taremi wala takhiruha wala mana? Wala jeung teu cukup naon takhiruha ngakhirkeunana niat. Ala anis salami tina salam. Minal ula tina kahiji. Nya atuh geus beres salam karek niat. Ulan. Wa tajuzu jeung meunang fi asnaiha di tengah-tengahna salat. Wa tajuzu jeung meunang di fi asnaiha di tengah-tengahna salat. Awas yang kita bahas ini apa? Fi asnaiha di tengah-tengah salat ala duhri ala adhar natapan kana kaol adhar. Jadi kieu ini yang dimaksud bukan niat ketika takbiratul ihram anu biasa niat, tapi niat ngajama salat. Ya kan? Niat contoh kieu. Kita posisinya zuhur jama takdim. Jadi asar ditarik ka zuhur. Maka ketika salat zuhur kita niat nanti seperti niat biasa. Usolli fardhu dhuhri arba'a rakaati mustaqbil qiblatillahi ta'ala aya bahasa ngajama teu. Nah, niat ngajama itu bisa dibarengkeun dina niat keur takbiratul ihram, bisa di tengah-tengah salat asal tong kaliwat salam. Awas, lain niat salatna tapi niat ngajama. Nah, usolli fardhu dhuhri arba'a rakaatin contoh lamun sampurna mustaqbil qiblati lillahi ta'ala. Henteu make naon? Henteu make jamu takdimi. Henteu kitu. Ma'al asri, bil asri, gitu kan? Seharusnya kan gitu. Usolli fardhu maghrib, usolli fardhu dhuhri arba'a rakaatin mustaqbil qiblati. Terus jamu takdimin bil asri di jama takdim jeung asar. Kan seharusnya seperti itu. Kan orang pohok. Orang seperti biasa we usolli fardhu arba'a rakaatin mustaqbil qiblati ala Allahu akbar. Tengah-tengah orang inget tuh. Pan urang teh keur musafir, berarti keur ngajama. Maka di dinya ngajama, niat ngajama teh naon? Ulah ngomong gitu. Ih, aing poho euy. Nah, keur salat teu batal teh Bram. Asal teu naon? Ulah kaliwat salam. Ieu cek awal adhar. Wasal sujung ari nomor kaltiluna eta almualatu eta tuluy bainal ula antara ula. Wasal sujung ari nomor kaltiluna almualatu eta tuluy bainal ula antara nu kahiji wasaniyati jeung kadua. Bi allayatula kuyen ulah ngalilakeun. Bi allayatula kuyen ulah ngalilakeun naon alpaslu pamisah bainahuma antara ula jeung sania. Bu. Ayeuna ya supa di tempat dieu. Wah, nu supa di mana ya? Hah? Kemarin kan ngacoran pas supa sayang supa ini. Tutup pesana gue kieu mah tuh. Non alpaslu pamisah bainahuma antara ula jeung saniyah fa in tola maka lamun panjang paslun nya pamisah fa in tola maka lamun panjang paslun urfan ceuk kebiasaan walau biudrin jeung sanajan aya udur anomun seperti kanomin seperti molor wajabat wajib naon takhiru sholati ngakhirkeun salat asaniyati nu ka 2 ila waqtiha kana waktuna eta saniyah wajabat wajib naon takhiru sholati ngakhirkeun salat
asaniyati anu kadua ila waqtiha kana waktuna salat wala yadurru jeung teu madarat fil mualati dina anu tuluy-tuluy bainahuma antara ula jeung sania naon paslun pamisah yasirun anu saeutik urpan cek adat cek kebiasaan wala yadurru jeung teu madarat fil mualati dina anu tuluy-tuluy bainahuma antara ula jeung sania naon paslun pamisah yasirun anu saeutik urpan cek kebiasaan antara salat yang pertama dengan salat yang kedua jangan ada pemisah di antara kita berdua. Anu lila, itu menang. Antara duhur, geus beres duhur, assalamualaikum, geus siripate tunduh molor heula, udang-udang teh geus rek asar, maka wajib takhiru salati saniyati ila waqtiha. Wajib ngakhirkeun salat yang kedua karena waktuna. Jadi yang awalnya niatna naon? Duhur itu di jamaah, asar di jamaah takdim ka duhur. Maka kalau setelah sholat zuhur report ternyata malah tidur, meje, ngabangke, gitu kan? Maka asarnya tidak boleh dijama takdim. Wajib takhiruha ila sholati saniyati ila waqtiha. Harus diakhiri karena sholat. Berarti sholatnya sampurna itu mah. Zuhur sampurna dina pada waktuna, gitu kan? Asar juga sampurna dina waktuna. Jangan dijama ka jama takdim ka duhur. Kumaha lamun sakedeung? Urpan, jadi urpan ini bisa kita ambil kesimpulan. Nya, definisi orang sakedeung teh kumaha gitu. Kalau definisi pikiran sedikit naon? Biqadri subhanallah itu kan ada ukuran seperti itu. Jadi tapi cek urup itu cek kebiasaan. Kebiasaan orang kira-kira ya. Lamun geus lohor teh udud sabatan lila sakedeung. Hah? Lila sakedeung. Muas cuma kalah yang udud atau gitu mah. Awas. Ulah artu amun ngitung sakedeung versi kiamat mah tuh sing 20 tahun ge sakedeung. Sakedeung teh sakedeung cek adat kebiasaan anu biasa bukan cek agamanya. Dari ari sakedeung dina ilmu fikih, dina ilmu naon? Dina ilmu tentang kiamat mah sakedeung kiamat teh raha sakedeung deui. Nya iraha kiamat teh kan. Sakedeung deui kiamat teh dibandingkeun jeung akhirat gitu. Jadi perbandingan dina hidup kebiasaan sehari-hari lah. Kira-kira habis duhur ngarokok beak sabatan lila sakedeung. Lila maka tidak sah. Cuma kalau misalnya beres lohor keur assalamualaikum warahmatullahi ai si ka keur udud ka nyot nangtung geus asar eta mah sakedeung maka layadur teu madarat eta mah. Asal tong beak sabatan we. Ieu mah assalamualaikum kaknya teh euy teh udud ngopi ngobrol heula nepi ka eta mah lila eta. Jadi hitung cek kebiasaan maka bahkan cek cek musonom ke naon urpan cek kebiasaan. Jadi cek kebiasaan lamun sakenyot udud mah teu naon. Kumaha lamun wiridan? Lila sakedeung. Lila eta mah wiridan pamisah naon? Pamisah antara zuhur jeung asar. La ilaha illallah terus subhanallah. Lamun misalna beres assalamualaikum warahmatullahi al-fatihah tah eta mah sakedeung fatihah heula gitu kan tanda beres doa kan hari salat teh doa kan gitu orang doa fil khair kan hari salat maka setelah assalamualaikum al-fatihah misalna tah eta mah sakedeung tuluy nangtung keur salat asar lamun sakira-kira udud heula ngopi heula ulin heula datang asar tahun depan nah itu mah komo uruf. Jadi patokan nanti uruf itu kebiasaan. Wa amma jam'u takhiri wallahu a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta wahdaka la syarika lak. Tubu ilaika minfa'na bima 'allamtana. Tawassalna bitalumi tawassalna bitalimi antar muqarrabi Jukana
Ampun.